Ya. Mangga atuh Pak Modot dipun dolor pun uwa. Pun Adi Wadin nyungkan lagu karaoke ya. Terus kita Pak Modot di nugaduh kawasan. Hayang lagu zaman lauleuh mun mangga insyaallah. Kada ruih deka orwi ka pengker lagu deui nang bohot. Aya. Heuh, hayang dapat rame kini. Laksanakeun. Bisi abdi teu bisa balik teh. Ha, pan bae panjen aya nu ngajajapkeunana weh. Bisi dipegat sok sia cekeun ka ditu. Baik, rek bari kumaha jalanna ge heurin. Lebih baik ka ujung kata mah. Wah, ngalinur kitu aja ya. Allah. Kaya ini. Lain aya personil cilung teh ieu ye lamun tempo sine nyanyi manehna cari ngogo licik. Arudurnya. Tuh. Kata kulah disuguhan Pak Hajat. Oh. Ya, ayo Pak Haji. Jangan